Assalamualaikum. Punten nya, ieu mah menurut pemikiran abdi, kan udah remo di Bogor, termasuk bupatina. Tah, kan hoyong lain tambang dibuka, tuh buktosna tuh. Jawabanana kan katingali ayeuna kan banjir sakitu ageungna. Eta teh gara-gara naon? Ngaruksak alam. Coba dengerkeun coba, KDM teh lain kejam, tapi KDM teh ajang kabaikan semuahna. Buktina tingali longsor di mana-mana jeung banjir. Ari geus kieu kumaha? KDM teh ngajaga eta teh supaya alam ulah diruksak. Tingali dina tambang-tambang, Singalarti coba euy. KDM teh nyaah ka Aranjeun. Sok coba.